Urang mah nu mantak teu tawakal ka Allah, kurang keyakinan ka Allah. Sebab urang mah keyakinan anak kana benda. Urang mah tawakalna kana dahar, mun teu dahar aing mah ripuh. Tawakalna kana jabatan, mun teu boga jabatan riweuh. Tawakalna kana pangkat, mun teu boga pangkat luse aing mah. Tawakalna teh kana makhluk-makhluk jeung ciptaan-ciptaan benda-benda Allah, jauh ke Allah. Mukmin sejati wa ala rabbihim yatawakkalun, tawakalna ka Allah. Lamun urang geus bisa tawakal ka Allah, hiji nu mere gagah Allah atuh ka Allah, anu mere kuat saha Allah atuh ka Allah, nu mere hirup saha Allah atuh ka Allah. Mun tayangna ari ditanya mah nu mere hirup teh saha Allah, nu mere sehat saha Allah, atuh kunaon urang ngoluyur ka rumah sakit? Itu si Allah lah di mana? Aing ngomong Allah, aing ngeluyur ke rumah sakit, bolon sia mah. Tah, lamun geus bener-bener Allah ka Allah segala rupa. Nu mere kuat saha Allah, kunaon atuh urang neangan kakuatan di luar Allah? Ka Allah mah. Mukmin sejati mah wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal mantak ayalah makom tawakal. Ketika mukmin sejati teu kepengaruhan ku urusan dahar nginum pake jeung kendaraan, teu aya urusan tambah urusan zahir. Anu engke urang bakal ninggalkeun eta mobil mewah paeh, tinggalkeun sawah ratusan hektar paeh, tinggalkeun ku urang baju ngeberereng boh loba jasa, baju kebesaran-kebesaran urang dilamari paeh ditinggalkeun, pamajikan nu bahenol modar ditinggalkeun ku batur deui. Ya Allah, mukmin sejati mah euweuh urusan. Di mana-mana dibacakeun wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatsum imana. Tambah-tambah iman. Emang kunaon gitu? Lantaran ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim teh kapan ayat eta teh kalamullah. Ai Allah teh kapan anu khaliqus samawati wal ardi ma bainahuma, anu nyiptakeun langit katut eusina, bumi katut eusina jeung antara langit jeung bumi kabeh ciptaanana ieu aya kalamna ieu ni Al-Qur'anul Karim. Beuh, urang bisa maca Al-Qur'anul Karim, kalam Allah, Masya Allah, anu di jero kalam teh loba jaminan-jaminan sorga Allah, Masya Allah. Ketika urang jadi iman sejati, Masya Allah, Dina Al-Quran teh aya sanjungan-sanjungan jeung jelema mukmin. Cek Gusti Allah, ketika sia iman ka aing, sia nyebutkeun Allah, aing bersama sia. Sia maca Quran, aing bareng, sebab eta kalam aing. Urang-urang maca Quran berarti bareng jeung Allah. Ieu kurang ieu, kurang keur dibaca ieu, kurang keur didengekeun, urang keur bareng jeung Allah. Nu batak jembar urang teh, jembar teu boga perasaan kukumaha, beres gaji hutang numpuk deui. Problem arasup deui kakarak, wallahu alam bisawab, mulai arasup iman teh sejati. Ieu iman sejati mah tah mantap aya nu bodoh. Wali mah anu berpredikat mukmin sejati, jelema pinter, sebab dah nu nyaho kana kadar keistimewaan Al-Qur'anul Karim tina bahasa-bahasa Gusti Allah. Teu wani nyekel Quran lamun teu boga wudu, la yamassuhu illal mutahharun. Dibaca ku urang lain bahasa urang, bahasa Gusti Allah. Aya tanggung jawab Gusti Allah. Ketika iman ka Allah, ngalaksanakeun aturan Allah, dibere sorga sanu teu bunga. Ketika urang maca Al-Quran, baca Quran, sia keur maca ayat aing, bahasa aing, aing aya di dieu. Sia nyebut asma aing, Allah, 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 sia teu nyaho. Ketika dibacakeun zikir aing, aya di dieu. Lamun urang geus boga rasa deuleu hate, denge hate jeung rasa hate, Masya Allah, ketika dibaca ayat suci Al-Quranul Karim, Aya tanggung jawab, tanggung jawab, martabat, martabat jeung keindahan, keindahan sorga. Tambah teh urang teh iman urang. Tuh, bacakan Al-Quran. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, di mana dibacakeun ayat Gusti Allah, zadatsum imana, tambah iman. Ku tambah-tambahna iman ketika aya nu mencaci maki, mencerca Al-Qur'anul Karim, panas urang nyawa tarohana membabi buta. Oh masalah paeh ngabelaan Al-Qur'an. Oh masalah belaan Al-Qur'an, ngabela Allah. Allah teu kudu bela, soekeun sungut sia ku aing sia. Aing ngabela aing lantaran Allah nitah. Allah mah teu kudu dibela cedah. Ya Allah mah gagah. Kunaon ngabela Allah? Kadieu sungut sia ku aing sia. Soekeun sia. Eh prak gelut eleh urang. Lain urusan menang jeung eleh, tetapi zadatsum imana. Tambah iman. Masya Allah karim. Dimumule ku urang Al-Qur'an. Nu mantak Quran dibaca ditutup ku urang, ditendena ge kudu dipangluhuran. Diwadahan ku urang, mun aya mah wadahna teh di sletingan, baheula mah make kanjut. Undang. Make wadah baheula mah keur kula leutik keneh Quran teh dimumule, Masya Allah dipangieunkeun wadahna. Diasupkeun zat kuari mah geus bae eta. Turutan ka Haji Pendi. Haji Pendi geus banget. Quran baca asupkeun sletingan tenden di luhur antep. Satahun teu dibaca-baca. Geus di sletingan rapi. Lain aja di sletingan teu dibaca-baca. Tah mah penghormatan doang. Asal aya nu nyokot ulah geus di sletingan antep. Atuh tah goblok tah kos kitu mah. Tolol ngahormat sih ngahormat. Teu dibaca-baca. Di toel ge ulah. Baca wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum iman. Nu mantak tambah iman nyaho. Hiji alif hiji huruf mun dibaca ku urang teu nyaho maknana diganjar 10. Nyaho kana maknana 70. Nyaho kana eusina kandunganana 700. Nyaho kana rahasia-rahasia ulah kudu nyaho maneh cek Gusti Allah eta mah urusan aing. Je, nu mantak Al-Qur'an teh mun dibaca ku urang tah, kurang tah salat teh tah salat. Kulantaran teu nyaho kana kagedean ganjaran Al-Qur'an teu maca Quran. Lamun nyaho urang tah salat, insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallah. Hati Yasin ge sabaraha huruf? Ya, sin jeung alif. Tilu. Berarti 10 sabung 30. Asar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Toha. Sadaqallahul azim. Datang ka paeh moal tamat. Ya Allah. Itu lain kalam makhluk tapi kalam khalik, kalamullah. Al muta'abbadu bi qiraati, dianggap ibadah macana. Masya Allah karim. Sing hade Al-Qur'anul Karim dibaca nu hungkul ge geus ibadah urang. Komo kurang kuari keur dihartikeun, komo kurang kuari keur direnungkeun, diasupkeun ka jero hate. Ya Allah, ya Rabbi. Hanya satu ayat tetapi nyangkrung di jero hate. Ya Allah, loba nu diangkat jadi wali Allah ku saya. Nomor kahiji, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, si nalika ngadenge ancaman Allah eta mukmin sejati. Nomor kaduana, di mana dibacakeun ayat Allah zadatum imana, tambah-tambah iman. Nomor katilu, wala rabbihim yatawakkalun, tegasa saha tatagenan teh ngandel teh bi ghairihi, teka salian Allah, geus ngandel teh ngan ka Allah, tawakal. tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Urang mah nu mantak teu tawakal ka Allah, kurang keyakinan ka Allah. Sebab urang mah keyakinanana kana benda. Urang mah tawakalna kana dahar, mun teu dahar aing mah ripuh. Tawakalna kana jabatan, mun teu boga jabatan riweuh. Tawakalna kana pangkat, mun teu boga pangkat luse aing mah. Tawakalna teh kana makhluk-makhluk jeung ciptaan-ciptaan benda-benda Allah, jauh ka Allah. Mukmin sejati wa ala rabbihim yatawakkalun, tawakalna ka Allah. Lamun urang geus bisa tawakal ka Allah, hiji nu mere gagah Allah atuh ka Allah, anu mere kuat saha Allah atuh ka Allah, nu mere hirup saha Allah atuh ka Allah. Mun tayangna ari ditanya mah, nu mere hirup teh saha? Allah. Nu mere sehat saha? Allah. Atuh kunaon urang ngoluyur ka rumah sakit? Itu si Allah lah di mana? Aing ngomong Allah, aing ngeluyur ke rumah sakit, bolon sia mah. Tah, lamun geus bener-bener Allah ka Allah segala rupa. Nu mere kuat saha? Allah. Kunaon atuh urang neangan kekuatan di luar Allah? Ka Allah mah. Mukmin sejati mah wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal mantak ayalah makom tawakal. Hayang datang ke makom tawakal teh ieu teh mencapai teh mungkin setahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun. Itu ge lamun diropea, lamun teh diropea mah tawakal teh ngan sakadar di bibir dong. Dek ka Mekah kakarak bismillah tawakkaltu Allah. Geus dibaca ge tawakal Allah eta tasbah aya duitan karah. Tawakal kana duit. Urang mah tawakal teh kana duit. Tawakal teh kana benda, tawakal ka kendaraan, tawakal ka jabatan, tawakal ka sawah, tawakal ka pagawean. Eh, aing mah lamun teu digawe di kumaha dahar, berarti tawakalna lain ka Allah, ka pagawean. Oh, aing mah lamun teu tani atuh geus moal ka urus anak incu atuh, berarti tawakal kana tani. Bo aing mah lamun teu dagang atuh geus acak-acakan hirup aing mah. Tawakalna kana dagang berarti kos kitu. Urang mah selalu gitu bae. Bo aing mah lamun teu ceramah atuh moal boga duit, tawakal kana ceramah. Geus kos itu bae urang mah henteu ka Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah, ieu lah bisa ngomongna doang urang sieun ka Allah can aya, tambah iman can karasa, tawakal ka Gusti Allah can karasa, lantaran ieu mah pagawean batin, sedangkan batin teh diolah ku urang. Urang lamun nempo seorang kiai, nempo seorang ulama anu geus ngabogaan ilmu batin, tenang kadeuleuna urang nempona bae geus senang, geus tenang tentrem kakarak nempona bae. Sebab naon? Hatena wajilat qulubuhum, Allah nu dipake kasih hatena selalu tambah iman per hari, per hari, per hari. Hatena tawakkaltu Allah. Urang deket jeung kiai nu model kos kitu kabawa urang senang, tenang urang. Iyalah bagian batin tilu mukmin sejati, bagian zahir dua, alladzina yuqimunas shalah. Wallahu a'lam. Warawal Bazzar lan ngariwayatkeun sapa Imam Bazzar wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah, an Umar ibnu Umar saking Umar, anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Hale ngucap ya Kanjeng Nabi, ngucap-ngucap ilaban ma zaharatil fahisyatu fi qaumin illa zahara fihim at-ta'un wal auja'. Ora lahir opo al-fahisyatu kaalaan yani zina ing dalam kaum anjing, lahir fihim ing dalam kaum opo penyakit taun lan pirang-pirang penyakit allati lam takun fi aslahi aslafi kang ora nana ya auja' ikut tetep ing dalam pirang-pirang zaman baheulana atau kunone kaum. Wala naqasul mikyala wal mizan lan orang ngurangan ya kaum ing takran lan timbangan illa akhadhu bisinin syiddatil mu'na wa juri sultan. Angin ukhidu dan siksa ya kaum kalawan pirang-pirang tahun paila lan sangat biaya urip lan lacute pemerintah. Urang keur nyaritakeun bab fitnah. Kangjeng disuruh sadurunge winara katingali ku mata batin kasingkap alam akhirat teh katingali ku Gusti Allah hingga Gusti Allah bisa ngalalakon di luar alam kasat dicontohan ku Isra jeung Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sakiceup di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, sakiceup di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha, sakiceup balik ngadatang deui ka Mekah. Di luar alam diberelah mukasyafah, sorga katingali, neraka katingali, di alam kubur katingali ku Kangjeng, zaman pertahun pertahunna ku Kangjeng katingali. Sayati zamanun, sayati zamanun, sayati zaman, bakal datang masa anu, masa anu, masa anu, masa anu. Ulah kaget urang hirup di akhir zaman geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi bakal siga kieu. Yeuh, kuari urang nyaritakeun hadis kedua tentang sabab-sabab fitnah, sabab-sabab cocoba, ujian-ujian ti Gusti Allah. Urang kudu memperbaiki diri ketika ujian datang ti Gusti Allah, baik khusus ke urang maupun secara umum nasional atau dunia. Peperangan anu terjadi di Suriah daek teu daek geus aya catetanana di Lauhil Mahfud. Peperangan di Baghdad daek teu daek geus aya catetan jeung tulisan di Lauhil Mahfud. Peperangan di Yaman, di Turki daek teu daek geus aya. Hancurna Eropa, Amerika, budaya na geus aya catetanana. Indonesia merdeka jeung samemeh merdeka datang ke akhir kekacauan jeung kakalutan teh ulah kaget, geus aya tulisanana di Lauhil Mahfud. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa ta'ala, salamatkeun diri urang sing hade. Imam Bazar jeung Ibnu Majah ngariwayatkeun ti Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar anin Nabi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saur Kangjeng, ma zaharatil fahishatu fi qaumin illa zahara fihim ta'un wal ja'u allati lam takun fi aslahi aslafi. Terlahir perzinahan-perzinahan di muka bumi, di kaum-kaum, di lembur-lembur, illa zahara fihim at-ta'un, kecuali lahir di eta kaum penyakit-penyakit ta'un tetelok, wal auja' jeung penyakit-penyakit allati lam takun fi aslahi fihim, nu can pernah aya ti baheula. Sumber fitnah penyakit nu kuari ambalayah penyakit teh stroke teh baheula mah profesor, doktor, pejabat, kuari orok stroke, orok stroke, mikiran naon dunya, mikiran naon, orok stroke. Masya Allah, penyakit-penyakit anu non medis ambalaya geus puguh stres, penyakit-penyakit model kos kitu teh disababanana ieu kulobana perzinahan. Perzinahan di mana geus lahir perzinahan, perzinahan Di kaum-kaum geus puguh di Eropa mah dilegalkeun zina teh, di Amerika dilegalkeun. Lamun urang ngadenge informasi nu balik ti Amerika, balik ti Eropa, baheula televisi di kota teh tayangan-tayangan blue film, BF eta teh 10 tahun ka tukang anu baralik ti Amerika, baralik ti Eropa, dongengna seperti eta. Urang ke Amerika, urang ke Eropa teu zina anggap malaikat. Lantaran naon? Tayangan-tayangan televisi nah secara terbuka ge geus blue film. Urang lamun ningali di Amerika, di Eropa eta itu kartu gaple sabelahna, sabelahna endog, sabelahna deui lain deh susu, gambar-gambar perzinahan, BF X3 eta baheula di ditu. Kuari dek diperdayakeun di urang, dijieun di Jakarta, di Tangerang, di Serang, di Pandeglang, TV layar terbuka. Urang ka Pandeglang gambarna kuari mah masih kene sawah, masih kene sawah kadu gunung gambarna. Tapi lamun ka Tangerang geus lain deui, motor, mobil gambarna teh, helm nu kararitu. Kakara kos kararitu bae, kos kararitu sakedeung deui. Coba ge ulah-ulah di Tangerang, ulah-ulah di Jakarta, ulah-ulah di Bandung, Medan, kota-kota besar, di Pandeglang bae deket Baduy moal kebel deui tayangan eta teh. Geus lain sawah pocongan jeung lain kadu, salak lain nongol bret. Naon eta euy, gede eta mah gede set nongol bujal weuy, moal kebel deui. Urang teh kuari lalaunan, lalaunan dibawa ke Amerika, dibawa ke Eropa, dibawa negara anu geus hancur budaya, zina geus legal. Di urang kuari geus dek dipermasalahkeun kumaha, lamun lain anu boga duit mah ngamasalahkeun, geus hese. Nah, kuari teh geus lain lalagaan perzinahan di urang kuara. Lamun anu osok hudang ti peuting tapakur ka Gusti Allah merengket sieun, lantaran SMP geus mulai ambalaya perzinahan, naudzubillah min zalik. SMA Masya Allah karim geus bugu karyawan karyawati mah di dagara PNS PNS emang kumaha kitu. Wah, di pasar mata mah geus campur jeung jurig-jurig. Ku ayana kecap tadi in kuntum mukminin. Gusti Allah secara umum nyaritakeun jelema anu iman, yakni jelema anu mukmin, mukmin anu sampurna. Aya mukmin sakadar iman, aya mukmin anu sampurna. Geus mukmin anu sampurna mah anu ngabogaan kitu kaimanan lahir jeung batin. Masya Allah, mantak dijelaskan ku Gusti Allah dina ieu ayat nu tilu patali jeung batin, nu dua patali jeung zahir. Nu mantak iman anu sampurna yakni mukmin anu sampurna kaimananana teh ieu ngabogaan syarat nu lima: tilu balikna kana batin, dua balikna kana zahir. Lamun geus aya kabeh nu lima, mukminna mukmin sejati. Ya Allah, lain mukmin mukmin mukminan asal make baju koko, make sorban, kunjungan ke pondok pesantren dicium leungeunna, beuh parah, dianggap mukmin boloon. Siga ade, siga ade. Maling motor dipermasalahkan, maling mobil dipermasalahkan, korupsi dipermasalahkan. Bagus, kunaon maling akidah teh dipermasalahkan? Ngegeser sia akidah dipaling ku si eta, bahaya. Kiai tinggal kiai kibar si soge ka neraka. Mama tinggal mama jebalan bimba uro ge ka neraka. Ngageser sia, motor dipaling dipermasalahkan. Boro motor sendal bae ge kudu dipermasalahkeun. Kunaon ari akidah dipaling ngageser teh dipermasalahkeun. Ieu sing hade, masyaallah karim. Ye, mukmin sejati. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Nu tilu ieu mah babalikna kana batin. Nomor kahiji, innamal mu'minuna, pastina teu aya deui jelema nu iman mah kecuali alladzina idza dzukirallah, nyaeta jelema anu di mana-mana disebut Gusti Allah, wajilat qulubuhum, sieun hatena, batin hate. Nomor kaduana, wa iza tuliyat alaihim ayatu, di mana dibacakeun ayatna, zadatum imana, tambah iman. Nomor katiluna, wa ala rabbihim yatawakkalun, ngan sakadar ka pangeran yatawakkaluna, tatagenan jeung ngandel teh. Tilu bagian batin, Masya Allah. Di batin urang teh kos di zohir. Lamun di zohir di awak kurang aya mata, atuh di kolbu ge aya mata. Lamun di awak kurang aya ceuli, atuh di kolbu ge aya ceuli. Lamun di awak kurang teh aya ngambe, atuh di kolbu ge aya ngambe. Lamun di awak kurang aya rasa, atuh di kolbu ge aya rasa. Nu mantak di kolbu teh aya opat. Nomor kahiji aya mata penglihatan batin. Sanajan urang peureum tapi kolbu urang bisa neuleuh. Oh, kabogoh urang nu di Bandung teh anu hunung nelitik aya handapeun biwir teh. Masya Allah, Masya Allah, anu lamun ku urang disapanya selalu senyum teh. Aduh, mata hate kadeuleu. Ya Allah, ya Rabbi, mata hate. Anu urang boga kabogoh hiji di urang Lampung teh, anu putih kadeuleu Lampungna di ditu teh. Beuh, lamun geus nyarekan muringkak bulu. Aduh. Kadeuleu kuat hate. Di samping eta deui horenganan boga karate nyanana deui. Oh, urang pernah datang ka dinya main sikat bae, bau dampal sukuna kana pipi. Kabayang kadeuleu urang ngapeureum kadeuleu, kadeuleu ku mata hate. Lamun di diri urang aya mata, orang di kolbu ge aya mata, disebutna mata hate. Aya ceuli, aya denge hate, Masya Allah, pendengaran hati. Aya deui pekerjaan hati, aya deui rasa hati. Mata pekerjaan ambe termasuk di jerona, mata rasa aya perasaan. Ieu nu sok diolah ku ahli thariqah, ngolah nu opat dek ngahadirkeun mata penglihatan hati, dek ngahadirkeun mata pendengaran hati, dek ngahadirkeun mata perasaan, mata perlakuan hati, termasuk umba ambe, mata terakhir mata rasa hati. Iyalah, lamun urang can boga nu opat eta can diolah mah moal bisa. Ketika kurang diolah can hadir masa bae, ketika geus hadir, Masya Allah, engke timbul perasaan hadirna Allah, timbul engke perasaan-perasaan deket da urang jeung Allah, timbul engke perasaan-perasaan asa didenge ku Allah, asa neuleuh ka Allah, mata batin neuleuh ka Allah, asa dideleukeun ku Allah, ngadenge ka Allah, asa didengekeun ku Allah. Masya Allah kari ngahadirkeun perasaan-perasaan etalah moal aya sakolaanana, moal aya universitasna, moal aya pendidikan biasa, eta mah kudu tafakur ku Hiji kudu tafakur, nomor kedua kudu jihad. Jihad teh perang, perang teh lain perang fisik. Nu mantak opat deui ku urang kudu dijelaskan di kolbu urang. Hiji, tujuan urang Allah, tujuan kaula. Nomor kedua, Rasulullah Muhammad sebagai uswatun hasanah, contoh jeung toladan kedua kaula. Nomor katiluna, Al-Quran sebagai tuntunan kaula. Nomor kaopat adalah wusul ilallah, syahadah. Ieu cita-cita kaula. Tah, lamun geus nu opat eta truk di jero hate dibundelkeun, nu opat tadi urusan kolbu teh dibundelkeun, mulai diurus ku urang. Hiji, peuting urang hudang mandi wudu, ngahadirkeun eta lain haji ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Jurig teh kos itu. Beres. Ah, iya. Engke cerdas, dibere ilmu laduni, ilmu ma'rifatullah. Caang hate urang kapanggih jeung dunia, hina, teu hayang ngaji, ngaji bae, silaturahmi, silaturahmi bae. Dipertanyakan engke di jero hati, ai sia ngaji rek naon? Dunia. Dunia hina ku sia, kunaon diojol jeung Al-Qur'an? Goblok sia. Urang nyarekanan awak urang. Tolol sia awak, kunaon leuleumpangan dengan berkat malu berkat? Goblok sia. Pantongkeun huru urang ka tembok, jeger, beres. Je. Tah, ieu kenyarekanan awak urang. Eh, sia ada naonan ieu ngaji Quran? Hayang naon sia? Hayang naon sia? Carekanan ku urang. Asma Allah dipake neangan dunia ku sia, goblok sia. Ngalantur sia, unggal poe sia, unggal peuting sia. Disebut macan panggung lah, singa panggung lah, boloon sia. Goblok sia, tolol sia, leuwih tolol titibatan tukang toge sia, goblok. Pantongkeun deui, jeger. Tah, eta kakara. Lain bo manggung asa jadi buya, asa jadi kiai. Eta makin loba nu ngondang, makin acak-acakan hirup. Makin nyieun pasantren, makin takabur hirup. Ku sebab naon? Teu pernah ngahadirkeun mata penglihatan, mata pendengaran, mata perlakuan batin, mata rasa di hirup. Teu wau ka Allah. Bahwa bahkan begitu kurang jadi dai teh wauhna kana mobil, gonta-ganti mobil. Barang urang nyieun pesantren, nyieun majelis taklim, mudirun. Bah, kuari wauhna lain ka agama, wauhna kana sawah, ka mobil, ka bangunan. Celaka, teu wauh ka Allah, lain hayu wauhkeun ka Allah. Nah, iyalah ayatna. Lamun hayang nyaho mukmin sejati mah, jawaban tina in kuntum mukminin. Lamun aranjeun jadi jelema nu mukmin, mukmin lain sekadar mukmin, tapi mukmin anu bener-bener mukmin sejati, anu kajen kuku maha ge ieu teh bener-bener ngarealisasikeun nurut ka Gusti Allah jeung Rasulna, Allah wa rasulah. Kumaha cek Allah jeung kumaha cek Kangjeng Rasulna bae, maka jeung kukumaha ge hirup teh ieu teh asa dibabawa jeung diatur ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah ngaler-ngaler, cek Gusti Allah ngidul-ngidul, cek Gusti Allah salat-salat, cek Gusti Allah puasa-puasa bari jeung lillah, cek Gusti Allah perang ih teh sieuneun paeh lantaran nu nitah ge Gusti Allah. Waktu ngawujudkeun ge urang teu mesen, kuari titah perang, titah ngalawan merangan kebatilan, rela nyawa dicabut ku nu bogana lillah, mukmin sejati. Tah, iyalah konsepna. Innamal mu'minuna, pasti nari jelema nu mukmin, al kamiluna al iman, tegas nu salampurna imana, mukmin sejati nu zahiran wa batinan, Alladzina idza dzukirallah, eta jelema-jelema mukminin mukminin nu di mana disebut Gusti Allah, yakni wa'iduhu, ancaman-ancaman Gusti Allah, wajilat qulubuhum, sieun hate. Nu matak lamun jelema bodoh mah moal diangkat jadi wali, sebab disebut ancaman Allah teh nyaho kos kumaha ancaman Allah. Kudu nu pinter. Urang lamun nyaritakeun Soeharto nyaho boh keotoriteran Soeharto, sieun ka Pak Harto. Urang lamun ngadenge Bung Karno boh nyaho lantaran sebagai proklamator Indonesia nyaho urang. Sebut Pak Harto tak hate aya sieun ingis, disebut Bung Karno rasa cinta anu menggebu, sebut Jokowi terserah ente ya, terserah ente teh presiden urang sarerea, terserah itu mah. Apa sieun ente ke apa ka Jokowi, apakah berani, terserah ente. Tah saya seserian goblok. Tah ieu teh urang lamun disebutkan dak urang carita dah begitu ngadenge suara Abu Jahal kagambar ku urang kebiadaban Abu Jahal. Ketika urang ngadenge Firaun, haha dasar toreng Firaun, jak kuari aya Firaun horengan benerus. Emang Firaun itu paeh datang ka kuari eueuh atuh aya sarua bae. Abu Jahal itu modar, apakah eueuh Abu Jahal kuari aya sarua jeung kampung Kangjeng Nabi maut, apakah Kangjeng Nabi pupus atuh henteu aya jaloba warasatul anbiya tanpa pamrih. Urang ngadenge seseorang jawara baheula teh jawara beuh pohara jasa di negara urang, biasa negara lah sakampung urang bae eta mah jawara tukang bobok, tukang tarok, tukang nyingkab kenaan roh, sok ngaliangan liang orok, ah teu beres. Tah ieu jawara, ieu jawara, ieu jawara teu meunang sambarangan, asal aya anu ngahalangan bae kana kahayangnya tampiling kunyana, asal aya anu ngadebat sepak kunyana, asal jaro boga kahayang cokot kunyana. Hei tah jawara mabok di nyana, gagah di nyana, galak di nyana, biadab di nyana. Di lembur urang aya jawara model kos kitu. Ketika urang ngadenge ngaran nyana, hihi sieun. Asal ngadenge awas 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 jawara, ih sieun. Geus paeh jelema, ih sieun sieun. Budak leutik bae anak urang, anak urang tak bisa dipake, bisa dilalaga ku jawara eta. Shh, ulah cari aya jawara itu haju cicing bae, cicing bae. Anak urang ya, anak urang di mobil curi, ah cari cari polisi, ah anak urang polisi sieun heran teh anak urang. Ieu anak kula bae keur leutik ngamuk tadi mobil urang keur leumpang, curi bae sia sia deh. Tuh polisi sia. Eta nalurina eta asup ka jero kolbu, Masya Allah. Padahal mah urang teu nyaho polisi teh acan ngabejaan ka eta budak teh, polisi teh galak, polisi teh aya anu bager, polisi teh, tapi eta budak asal kieu tuh aya polisi tak cicing kana. Berarti eta nang Allah kan polisi teh jahat. Tah ieu mah kan bisa pakai ngalalaga budak heran. Padahal mah kan teu sakabehna polisi kitu. Dia polisi ge aya nu bager sawarehna mah. Tapi eta budak sieun polisi, Masya Allah. Nah, ieu keur carita. Ieu keur carita deuk ngabayangkeun asma Allah maksudna. Oh. Lamun urang terhadap makhluk-makhluk Allah geus kitu begitu sieun. Tarolah urang teh ka maung, maung. Wah, lamun tuh di leuweung maung sieun urang. Geus terkenal kapan lamun di Cianteng, Cianteng di dia di kulon teh daerah maung. Maung teh kapan dinya kajajaden ngarupa manusia urang lamun kadinya teh ateu maung teh atuh sasalaman kan jeung urang. Didinya teh kapan aya inohongna urang lamun datang kadinya ka inohongna urang teh kapan bisa nyambat maung, bisa meuli maung. Negara Banten teh lain sambarangan, besi urang dek hayang boga maung, ayo ka dieu tampung ku aing. Ayo diantar ku aing ka ditu. Hayang maung gede, hayang maung leutik aya. Babani Banten bisa meuli Maung urang. Lamun Garut kamari aya leuweung sancang ka ditu, eta teh daerah Maung. Baheula Siliwangi tilem teh tah di leuweung sancang. Blek. Teu muncul deui. Kuari kapan sok kajajaden maung na maung putih sok keluar. Eta teh maung. Maung anu ngahuni di leuweung sancang. Wah, geus puguh di Lampung mah maung malulu tah mah. Di Jakarta maung ngarupa jelema. Oh, ngerekam sia teh. Rupana polisi, rupana ABRI, rupana PNS, maung malulu. Tah mah jelema ngan jiwa jelema maung. Cak nu di imah teh cak pamajikan, lain di Jakarta bae salaki aing ge maung. Aja kitu onam tah mah tinggal dirasakeun we ku sia neng. Malah mah campur macan salaki kula mah. Tah, urang nu tah ka Taman Safari. Ketika urang di daerah orai mah lawang-lawang mobil urang di biasa bae aman. Komo tah maka embe mah terus ka segala nanaon ge aman-aman bae geus. Tapi begitu dekat daerah Maung, wow, di ditu ge dikunci, tot jandela ge ditutupkeun. Sebab naon? Sieun, neuleundan doang memang. Maung keur hees bae urang sieun. Maung keur hees urang sieun. Gandeng, besi udah. Nah iya iya makhluk-makhluk Allah teh anu ngabogaan kaganasan teh urang sieun. Nyaritakeun jawara sieun urang besi ditampiling, dicabok, disepak. Nyaritakeun seorang kitu otoriter di kepemimpinan sieun urang besi dikenakeun hukum jeung sanksi-sanksi teu pararuguh. Besi aya polisi urang sieun, besi teu pararuguh urang ditangkep ku nyana. Besi aya ABRI main jeger-jeger bae ke urang ditembak sieun. Ka hamba-hamba Allah ka maung urang sieun. Hamba Allah nu sejati ketika ngadenge Allah, idza zukirallah. Sebab Gusti Allah teh ngabogaan neraka tanpa pamrih. Boro-boro maling nu miliaran triliunan, boro-boro maling nu jutaan ratus ribu, cacak-cacak aya hiji dongeng kiai matas ngariung haju nyokot dina pager jang nyeuhi loang ge teu menta ridona ka nu bogana dikerbakeun di neraka. Galak amat eta Gusti Allah ketika disebutkan zikirallah, ancaman-ancaman Gusti Allah, wajilat qulubuhum, sieun. Masya Allah, Allah teh galak korek. Henteu kudu gede boga salah teh. Ternyata Masya Allah, nu leutik bae ge Allah bedu siksa urang di neraka jahanam. Komo nu triliunan, komo nu miliaran, komo nu ratusan juta, komo nu ngarusak gunung, komo nu ngarusak hutan, komo nu ngarusak tatanan-tatanan manusia, adab-adaban manusia. Lantaran Al-Quran nggak jelaskan wala tufsidu innallaha la yuhibbul mufsidin. Ulah ngarusak bale sebab gunung ciptaan Allah, ulah ngarusak bale sebab leuweung ciptaan Allah, ulah ngarusak bale sebab bumi ciptaan Allah. Eta keur carita fisik, keur carita tatanan-tatanan adab-adaban leuwih dahsyat tibatan fisik. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Ketika aya di urang nu ngarusak, Masya Allah, urang teh pengrusak, urang sieun. Idza zukirallah wajilat qulubuhum. Galak koreng Gusti Allah. Masya Allah, sieun. Nu mantak teu wani urang dek nambahan pamajikan jadi dua lantaran Allah mah galak mun urang teu bisa adil ke di akhirat be engke bakal urang dikerbeken hanas urang ngeukepan susu teu sabaraha di dunia, tapi di akhirat urang diguja-gajeg di neraka jahanam. Naudzubillah min zalik. Wajilat qulubuhum. Sieun. Sieun. Nah, ketika urang ndek nambahan mobil, ieu teh mobil urang geus anggeus, kuari teh dek nambahan deui, ah tapi henteu terjangkau, ah maningan urang ngeridit bae. Ieu teh ngeridit teh sing ada sia lantaran eta teh riba, haram sia. Ketika Allah benduan dikerebekeun si Anas teh sabaraha urang numpakan Avanza, numpakan Kijang, Fortuner, geus jagona urang numpakan Lexus jeung Baby Band atau belah dituna urang naik mobil anu urang nu teu nyaho merekna teh. Wah, anu pohara jasa mahalna. belasan miliar. Ya Allah ya Rabbi. Nah, kesabaraha di alam dunia ngeng ka ditu ngeng bae aja macet mah macet bae. Tapi di akhirat urang disate ku Gusti Allah. Wajilat qulubuhum, Masya Allah dengan riba. Sieun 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 sieun. Iyalah mukmin sejati. Nomor kahiji mukmin sejati teh alladzina idza dzukirallah, nyaeta di mana-mana disebutkan ancaman-ancaman Gusti Allah teu kudu triliunan miliaran ratusan juta sagede ceuhil bae ge kudu digebruskeun ka neraka jahanam. Wajilat qulubuhum, sieun hatena. Sebab naon? Di jero hatena, hate mah kan bagian batin geus aya mataan asa kadeuleu dahsyat neraka jahanam, kadenge jeritan dahsyatna penghuni jahanam, kerasa dahsyatna kekelayaran bulak-balik di neraka jahanam. Wajilat qulubuhum, Masya Allah, sieun sieun sebab nyaho karena kedahsyatan ancaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang dagang lamun henteu ngaco angel ka sugih, ngaco ah mulai rada dioplos-oplos, karung ayam dioplos, bisa untuk bisa anu tadi keuntungan teh meureunnanan ieu teh 5 juta 10 juta lamun normal, tetapi lantaran teu normal bisa naik 15 juta 20 juta leg-leg ku sia kok keuntungan sia pakai beli mobil lah ku sia, tapi di akhirat sia kawas sia dikulub sia ancul-anculan. Wajilat qulubuhum. Naon hartina mobil, naon hartina duit, naon hartina jabatan, naon hartina kakayaan, aing engke bakal dikulub mah di neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik. Wajilat qulubuhum. Atuh urang mah teu dibayangkeun kitu sih. Bayangkeun urang kagalakan Gusti Allah lamun urang ngadenge maung bae ge sieun besi dikerekeb kunaon ka neraka teh sia. Lamun urang ngadenge otoriterna pemimpin bae urang sieun, salah kitu teh salah kitu, sieun urang kehilangan jabatan, kehilangan tahta, jeung kehilangan segala-galana, kunaon ka neraka teh sia. Ya Allah ya Rabbi. Nah, wajilat qulubuhum, mukmin sejati nu di mana disebut Allah teh kadenge kadahsyatan, kadeuleu kadahsyatan, karasa kadahsyatanana. Wajilat qulub. Maka si si kunang burung bae, burung bae kunang. Ih. Ih. Si sebenarnya jagaan. Ih. Tayang. Kunaon cenah sia deuk kawin sabulan deui. Teu teu teu. Emang kunaon itu? Insyaallah. Kadengekeun bae bebene aing nyarekan aing. Oh, parah jasa teh. Beuh. Aing mah geus bebeakan ka nyana. Pamahugi aing geus beuh meureunanan jutaan ratus juta, tapi nyana ka aing. Beuh. Ih, hayang. Ih, hayang. Emang saya kurang. Nampilin geus lain make leungeun suku ka aing. Ya Allah, ya Rabbi, saya mah hayang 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 hayang. Tah. Dahsyatnya sangat. Pamentanan nu luar biasa sakadar nyana deuk cinta-cintaan ka urang tapi pamentana pohara. Kitu kene kagalakanana camberutna luar biasa. Lamun geus marah menta dipencetan segala rupa, menta diurutan dikerokan. Pan eta mah dahsyat jasa tambah kos kitu tah. Nah, asal ngadenge bae ngaran mantan kabogoh urang Sarwiti rerenjagan. Iraha bae teh saumur hirup teh. Saumur hirup urang geus kawin deui jeung sasage ngadenge bae mantan kabogoh. Heuh, teu hayang. Dahsyat. Eta sebab urang pernah dinyerikeun. Lamun ka makhluk Allah bae urang rerenjagan kunaon atuh ka ancaman Allah, siksa Allah, jahanam Allah urang teu pernah rerenjagan. Horenganan urang can ngabogaan mata hati, mata penglihatan, mata pendengaran, mata perlakuan jeung mata rasa can boga, can jadi mukmin sejati. Ketika urang geus kabogaan eta, urang jadi mukmin sejati. Sebab laon? Idza dzukirallah wajilat qulubuhum, di mana disebut Allah KTG kadeuleu karasa ancaman Allah, wajilat qulubuhum, sieun hate. Kitulah mukmin sejati nomor kahiji. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh, di mana-mana dibacakeun ka manehana ayat Allah, zadathum imana, tambah-tambah iman. Cek Kangjeng Nabi, al imanu yazidu wa yanqus. Iman teh kadang-kadang tambah, kadang-kadang kurang. Iman, iman teh kepercayaan orang ka Gusti Allah yazid wa yanqus, kadang tambah, kadang kurang. Urang contoh leutik bae, urang dahar sangu Cianjur nu seungit make tauco, aya jengkol ngora digoreng nu aya nu atahna, sambal cibiukna aya, gabus yang nu seungit teh aya, peda beureum aya, di samping daging bistik jeung sop teh aya. Masya Allah, pamajikan keur meujeuhna kadeuleu kurang sehat. Ya Allah, senyum-senyum ka urang, anak urang dua tilu dirinya seserian urang bedahar eta alhamdulillah nage ngageleget, alhamdulillah ya rabbil alamin. Ieu keur carita zahir bae eta kan bersyukur karena yazid tambah meunang sabulan dahar sangu nawadang boro-boro aya tauco jeung sambel, aya lauk ge teri nu kos paku heuras, pamajikan geus teu beda teu bisa ditanya, manyun bae, anak gering mangkaning deuk ka rumah sakit teu boga duit, dahar di dinya boro-boro ngageleger, goblok ge dahar, sial di dahar. Wayankus, kurang syukuran. Urang mah kan kos kitu tak urusan anak, urusan zahir bae dibawa ke batin. Dahar ngeunah ngageleger, dahar teu ngeunah mengpelehe. Baju bagus ngageleger, alhamdulillah na bersyukur, baju soek mengpelehe. Kendaraan bagus ngeunaheun ngageleger, kendaraan jore mengpelehe. Urang mah kos kitu bae. Sebab naon? Lain mukmin sejati. Ketika mukmin sejati teu kepengaruhan ku urusan dahar, nginum, pake jeung kendaraan, teu aya urusan tambah urusan zahir. Anu engke urang bakal ninggalkeun eta mobil mewah paeh tinggalkeun, sawah ratusan hektar paeh tinggalkeun ku urang, baju ngeberereng boh loba jasa, baju kebesaran kebesaran urang dilamari paeh ditinggalkeun, pamajikan nu bahenol modal ditinggalkeun ku batur deui. Ya Allah, mukmin sejati mah euweuh urusan. Di mana-mana dibacakeun wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana, tambah-tambah iman. Emang kunaon gitu? Lantaran ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim teh kapan ayat eta teh kalamullah. Ai Allah teh kapan anu khaliqus samawati wal ardi ma bainahuma, anu nyiptakeun langit katut eusina, bumi katut eusina jeung antara langit jeung bumi, wabeh ciptaanana ieu aya kalamna, yakni Al-Qur'anul Karim. Beuh, urang bisa maca Al-Qur'anul Karim, kalam Allah, Masya Allah, anu di jero kalam teh loba jaminan-jaminan sorga Allah. Masya Allah, urang kakarak maca surat ti kabogoh bae ge, ya Allah ya Rabbi, kanda tercinta, setelah suratmu aku baca, terharu membaca suratmu. Dengan demikian aku ingin membalas bahasa cintamu. Sebetulnya sebelum engkau mengatakan cinta, aku telah mengatakan dulu di Lauhil Mahfud. Boho. Parah. Apa gombal lagi, lebih gombal deh itu mah. Lebih dulu aku mengatakan cinta kepadamu, pan pohara jasa eta. Jangan engkau mengatakan terima cintaku, sebab sebelum engkau menyurati aku, aku telah menerima cintamu. Engkau telah tahu dari lirikan mataku. Waduh, tidak usah engkau ucapkan bahasa itu, cukup dari senyumku. Ambo budak. Gombal teh surat. Begitu ku urang dibaca, Masya Allah, dikadadakeun kau. Masya Allah. Kakara kita dibaca tadi, asup deui ka kamar, dikunci kamar. Kanda tercinta. Urang sajam dibuka deui, lecet-lecet surat. Oh, Masya Allah, disimpan di handapeun baju set. Kakara ge keluar dicokot deh. Ya Allah, ya Rabbi. Ada sesuatu di surat ini adalah yang menenangkan hatiku. Terasa luas dunia. Ketika membaca surat ini, Masya Allah. Tah eta surat di makhluk bae kos kitu atuh, komo ieu Allah. Jelema anu iman nurut ka Gusti Allah bakal disadiakeun sorga anu geus kacaritakeun, teu kudu dicaritakeun kaindahan jeung kemewahan sorga. Ya, sorga mah batana ge lain bata cisoka. Je emang kumaha gitu, emang koncina sorga tina kunci besi lain. Ya Allah, sinarna ge seluruh sinar aya barijeng terentu lampu jeung listrik, sebab eueuh PLN, eueuh lampu. Lamun aya lampu di sorga engke lamun pareum ka mana meulina. Suruh surga, Masya Allah karim. Kunaon atuh urang ai maca Quran kunaon teu seindah maca surat ti kabogo? Goblok, tolol, hulu sia tolol. Ai surat ti kabogo maning geus aduh ditangkep surat lagi, surat doang surat. Kunaon ai ka Quran itu? Sebab urang encan boga ukuran iman sejati. Ketika urang jadi iman sejati, Masya Allah. Indah Al-Quran teh aya sanjungan-sanjungan jeung jelema mukmin. Cek Gusti Allah, ketika sia iman ka aing, sia nyebutkeun Allah, aing bersama sia. Sia maca Quran, aing bareng, sebab eta kalam aing. Urang-urang maca Quran berarti bareng jeung Allah. Ieu Quran ieu, Quran keur dibaca ieu, Quran keur didengekeun, urang keur bareng jeung Allah. Nu batak jembar urang teh jembar, teu boga perasaan kukumaha, beres gaji hutang numpuk deui. Problem arasup deui kakarak, wallahu alam bisawab, mulai arasup ibadah teh sejati. Ieu iman sejati mah tah mantap. Aya nu bodoh wali mah anu berpredikat mukmin sejati, jelema pinter, sebab lah nu nyaho kana kadar keistimewaan Al-Qur'anul Karim tina bahasa-bahasa Gusti Allah. Teu wani nyekel Quran lamun teu boga wudu, la yamassuhu illal mutahharun. Dibaca ku urang lain bahasa urang, bahasa Gusti Allah. Aya tanggung jawab Gusti Allah. Ketika iman ka Allah, ngalaksanakeun aturan Allah, dibere sorga sanu teu bunga. Ketika urang maca Al-Quran, baca Quran, sia keur maca ayat aing, bahasa aing, aing aya di dinya. Sia nyebut asma aing, Allah, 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 sia teu nyaho. Ketika dibacakeun zikir aing, aya di dinya. Lamun urang geus boga rasa deuleu hate, denge hate, jeung rasa hate, Masya Allah, ketika dibaca ayat suci Al-Quranul Karim, ayat tanggung jawab, tanggung jawab, martabat, martabat, jeung keindahan, keindahan sorga, tambah hate urang teh, iman urang. Tuh, bacakan Al-Quran, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, di mana dibacakan ayat Gusti Allah, zadatsum imana, tambah iman. Ku tambah-tambahna iman. Ketika aya nu mencaci maki, mencerca Al-Qur'anul Karim, panas urang, nyawa tarohana. membabi buta, oh masalah. Paeh ngabelaan Al-Qur'an, oh masalah. Belaan Al-Qur'an ngabela Allah. Allah teu kudu bela. Soekeun sungut sia ku aing sia. Aing ngabela aing lantaran Allah nitah. Allah mah teu kudu dibela cenah. Ya Allah mah gagah. Kunaon ngabela Allah? Ka dieu sungut sia ku aing sia. Soekeun sia. Eh prak gelut eleh urang. Lain urusan menang jeung eleh, tetapi zadat sum imana. Tambah iman. Masya Allah karim. Dimumule ku urang Al-Qur'an. Nu manta Quran dibaca ditutup ku urang, ditendena ge kudu dipangluhuran. Diwadahan ku urang mun aya mah wadahna teh diseletingan, baheula mah make kanjut. Kundang. Make wadah baheula mah keur kula leutik keneh Quran teh dimumule, Masya Allah dipanggieunkeun wadahna. Diasupkeun zat kuari mah geus bae eta. Turutan ka Haji Pendi. Haji Pendi geus banget. Quran baca asupkeun seletingan tenden di luhur antep. Satahun teh dibaca-baca. Geus diseletingan rapi. Lain aju diseletingan teh dibaca-baca. Tah mah penghormatan doang. Asal aya nu nyokot ulah geus diseletingan antep. Atuh tah goblok tah kos kitu mah. Tolol ngahormat sih ngahormat. Teh dibaca-baca. Di toel ge ulah. Baca wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum iman. Nu mantak tambah iman nyaho. Hiji alif hiji huruf mun dibaca ku urang teu nyaho maknana diganjar 10. Nyaho kana maknana 70. Nyaho kana eusina kandunganana 700. Nyaho kana rahasia-rahasia ulah kudu nyaho maneh cak Gusti Allah eta mah urusan aing. Je, nu mantak Al-Qur'an teh mun dibaca ku urang tah, kurang tah salat teh tah salat. Kulantaran teu nyaho kana kagedean ganjaran Al-Qur'an teu maca Qur'an. Lamun nyaho urang tah salat, insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallah. Hati Yasin ge sabaraha huruf? Ya, sin jeung alif. 3. Berarti 10 10 30. Asar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Toha. Sadaqallahul azim. Datang ka paeh moal tamat. Ya Allah. Tah. Ieu teh lain kalam makhluk tapi kalam khalik, kalamullah. Al-muta'abbadu bi qiraati, dianggap ibadah macana. Masya Allah karim. Sing hade Al-Qur'anul Karim dibaca nu hungkul ge geus ibadah urang. Komo kurang kuari keur dihartikeun, komo kurang kuari keur direnungkeun, diasupkeun ka jero hate. Ya Allah ya Rabbi, hanya satu ayat tetapi nyangkrung di jero hate. Ya Allah, loba nu diangkat jadi wali Allah ku saya. Nomor kahiji, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, si nalika ngadenge ancaman Allah eta mukmin sejati. Nomor kaduana, di mana dibacakeun ayat Allah zadatum imana, tambah-tambah iman. Nomor katilu, wala rabbihim yatawakkalun, teu saha tatagenan teh ngandel teh bi ghairihi, teu kasalian Allah, geus we ngandel teh ngan ka Allah. Tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Urang mah nu mantak teu tawakal ka Allah, kurang keyakinan ka Allah. Sebab urang mah keyakinanana kana benda. Urang mah tawakalna kana dahar, mun teu dahar aing mah ripuh. Tawakalna kana jabatan, mun teu boga jabatan riweuh. Tawakalna kana pangkat, mun teu boga pangkat luse aing mah. Tawakalna teh kana makhluk-makhluk jeung ciptaan-ciptaan benda-benda Allah, jauh ka Allah. Mukmin sejati wa ala rabbihim yatawakkalun, tawakalna ka Allah. Lamun urang geus bisa tawakal ka Allah, hiji nu mere gagah Allah atuh ka Allah, anu mere kuat saha Allah atuh ka Allah, nu mere hirup saha Allah atuh ka Allah. Mun tayangna ari ditanya mah nu mere hirup teh saha Allah, nu mere sehat saha Allah, atuh kunaon urang ngoluyur ka rumah sakit? Itu si Allah lah di mana? Aing ngomong Allah, aing ngeluyur ke rumah sakit, bolon sia mah. Tah, lamun geus bener-bener Allah ka Allah segala rupa. Nu mere kuat saha Allah, kunaon atuh urang neangan kakuatan di luar Allah? Ka Allah mah. Mukmin sejati mah wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal mantak ayalah makom tawakal. Hayang datang ke makom tawakal teh ieu teh mencapai teh mungkin setahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun. Itu ge lamun diropea, lamun teh diropea mah tawakal teh ngan sakadar di bibir daung dek ka Mekah kakarak bismillah tawakkaltu Allah. Geus dibaca ge tawakal Allah eta tasbah aya duitan karah. Tawakal kana duit. Urang mah tawakal teh kana duit. Tawakal teh kana benda, tawakal ka kendaraan, tawakal ka jabatan, tawakal ka sawah, tawakal ka pagawean. Aing mah lamun teu digawe di kumaha dahar, berarti tawakalna lain ka Allah, ka pagawean. Oh, aing mah lamun teu tani atuh geus moal ka urus anak itu, atuh berarti tawakal kana tani. Bo aing mah lamun teu dagang atuh geus acak-acakan hirup aing mah. Tawakalna kana dagang berarti kos kitu. Urang mah selalu gitu bae. Bo aing mah lamun teu ceramah atuh moal boga duit, tawakal kana ceramah. Geus kos itu bae urang mah henteu ka Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah ieu lah bisa ngomongna doang urang sieun ka Allah can aya, tambah iman can karasa, tawakal ka Gusti Allah can karasa. Lantaran ieu mah pagawean batin, sedangkan batin teh diolah ku urang. Urang lamun nempo seorang kiai, nempo seorang ulama anu geus ngabogaan ilmu batin, tenang kadeuleuna. Urang nempona bae geus senang, geus tenang, tentrem kakarak nempona bae. Sebab naon? Hatena wajilat qulubuhum, Allah nu dipake kasih. Hatena selalu tambah iman per hari per hari per hari. Hatena tawakkaltu Allah. Urang deket jeung kiai nu model kos kitu kabawa urang senang, tenang urang. Iyalah bagian batin tilu mukmin sejati. Bagian zahir dua, alladzina yuqimunas shalah, wallahu a'lam. Wa rawal Bazzar lan ngariwayatkeun sapa Imam Bazzar wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah an Uman Ibnu Umar saking Umar anin Nabi saking Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol Hale ngucap ya Kangjeng Nabi ngucap-ngucap ilaban ma zaharatil fahisyatu fi qaumin illa zahara fihim ta'un wal auja'. Ora lahir opo al-fahisyatu kaalaan yana zina ing dalam kaum anjing lahir fihim ing dalam kaum opo penyakit taun lan pirang-pirang penyakit allati lam takun fi aslahi aslafi kang ora nana ya auja' ikut tetep ing dalam pirang-pirang zaman baheulana atau kunone kaum. Wala naqasul mikyala wal mizan lan orang ngurangan ya kaum ing takran lan timbangan illa akhadhu bisinin syiddatil mu'na wa juri sultan. Angin ukhidu dan siksa ya kaum kalawan pirang-pirang tahun paila lan sangat biaya urip lan lacute pemerintah. Urang keur nyaritakeun bab fitnah. Kangjeng disuruh sadurunge winara. Katingali ku mata batin kasingkap. Alam akhirat teh katingali ku Gusti Allah. hingga Gusti Allah bisa ngalalakon di luar alam kasat. Dicontohan ku Isra jeung Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sakiceup di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, sakiceup di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha, sakiceup balikna datang deui ka Mekah. Di luar alam diberelah mukasyafah, sorga katingali, neraka katingali, di alam kubur katingali ku Kangjeng, zaman pertahun pertahunna ku Kangjeng katingali. Sayati zamanun, sayati zamanun, sayati zaman, bakal datang masa anu, masa anu, masa anu, masa anu. Ulah kaget urang hirup di akhir zaman geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi bakal siga kieu. Yeuh, kuari urang nyaritakeun hadis kedua tentang sabab-sabab fitnah, sabab-sabab cocoba, ujian-ujian ti Gusti Allah. Urang kudu memperbaiki diri ketika ujian datang ti Gusti Allah, baik khusus ke urang maupun secara umum nasional atau dunia. Peperangan anu terjadi di Suriah daek teu daek geus aya catetanana di Lauhil Mahfud. Peperangan di Baghdad daek teu daek geus aya catetan jeung tulisan di Lauhil Mahfud. Perangan di Yaman, di Turki daek teu daek geus aya. Hancurna Eropa, Amerika, budaya na geus aya catetanana. Indonesia merdeka jeung samemeh merdeka datang ke akhir kekacauan jeung kakalutan teh ulah kaget geus aya tulisanana di Lauhil Mahfud. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Salamatkeun diri urang sing hade. Imam Bazar jeung Ibnu Majah ngariwayatkeun ti Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar anin Nabi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saur Kangjeng, ma zaharatil fahishatu fi qaumin illa zahara fihim ta'un wal ja'u allati lam takun fi aslahi aslafi. Terlahir perzinahan-perzinahan di muka bumi, di kaum-kaum, di lembur-lembur, illa zahara fihim at-ta'un, kecuali lahir di eta kaum penyakit-penyakit ta'un tetelo, wal auja' jeung penyakit-penyakit allati lam takun fi aslahi fihim, nu can pernah aya ti baheula. Sumber fitnah penyakit nu kuari ambalayah penyakit teh stroke teh baheula mah profesor, doktor, pejabat, kuari orok stroke, orok stroke. Mikiran naon dunya, mikiran naon, orok stroke. Masya Allah, penyakit-penyakit anu non medis ambalaya geus puguh stres, penyakit-penyakit model kos kitu teh disababanana ieu kulobana perzinahan. Perzinahan di mana geus lahir perzinahan-perzinahan di kaum-kaum geus puguh. Di Eropa mah dilegalkeun zina teh, di Amerika dilegalkeun. Lamun urang ngadenge informasi nu balik ti Amerika, balik ti Eropa, baheula televisi di kota teh tayangan-tayangan blue film, BF eta teh 10 tahun ka tukang anu baralik ti Amerika, baralik ti Eropa, dongengna seperti eta. Urang ke Amerika, urang ke Eropa teu zina anggap malaikat, Lantaran naon? Tayangan-tayangan televisi nah secara terbuka ge geus blue film. Urang lamun ningali di Amerika, di Eropa eta kitu kartu gaple sabelahna, sabelahna endog, sabelahna deui lain deh susu, gambar-gambar perzinahan BF X3 eta baheula di ditu kuari dek diperdayakeun di urang, dijieun di Jakarta, di Tangerang, di Serang, di Pandeglang, TV layar terbuka. Urang ka Pandeglang gambarna kuari mah masih kene sawah, masih kene sawah kadu gunung gambarna. Tapi lamun ka Tangerang geus lain deui, motor, mobil gambarna teh, helm nu kararitu. Kakara kos kararitu bae, kos kararitu sakedeung deui coba ge. Ulah-ulah di Tangerang, ulah-ulah di Jakarta, ulah-ulah di Bandung, Medan, kota-kota besar. Di Pandeglang bae deket Baduy. Moal kebel deui tayangan eta teh geus lain sawah pocongan jeung lain kadu, salak lain. Nongol, bret. Naon eta? Euy, gede eta mah gede. Set, nongol bujal. Weuy. Moal kebel deui. Urang teh kuari lalaunan, lalaunan dibawa ke Amerika, dibawa ke Eropa, dibawa. Negara anu geus hancur budaya. Zina geus legal di urang kuari. Geus deuk dipermasalahkeun kumaha, lamun lain anu boga duit mah ngamasalahkeun geus hese kuari. Nah, kuari teh geus lain lalagaan perzinahan di urang kuara. Lamun anu osok hudang ti peuting tapakur ka Gusti Allah merengket sieun. Lantaran SMP geus mulai ambalaya perzinahan, naudzubillah min zalik. SMA Masya Allah karim geus bugu karyawan karyawati mah di dagara PNS PNS emang kumaha kitu. Wah, di pasar mata mah geus campur jeung jurig-jurig. Perzinahan, kontrakan-kontrakan hotel dan lain sebagainya emang kumaha gitu, Masya Allah. Baheula kula keur masantren di Cipanas bae ge ngaji falak di Cipanas, di Papi, di Kiai Jazuli eta teh tahun 80. Pertama 84, kedua kali 80 gitu genep. Nah, eta zaman harita bae, zaman harita kula ningali pemandangan orang Arab nu datang ka Cipanas. Geus puguh orang-orang gitu Cina mah nu datang. Masya Allah. Geus muringkak buru tahun sakitu. Komo tahun ayeuna mah urang ningali ka Cipanas. Ah, geus disulap wari teh geus jadi pasar Arab. Cina geus leuwih teu heula di urang. Jualan apem teh geus biasa. Geus teu bisa dilarang tah mah, geus eta mucikari ge jambalaya atuh. Geus teu kudu di Cipanas, teu kudu di Bandung, teu kudu di Jakarta, Tangerang, di kampung mucikari geus ambalaya. Baheula mah ngadenge nu mabok teh cuman di Bandung, di Jakarta, di Surabaya, Yogyakarta. Nu mabok teh sakadar wiriah magadon nu kos kararitu hungkul. Wari ekstasi geus diproduksi, dikirim di Cina ka urang. Lalaga. Kuari geus ambalaya murah, masalahna mulah diproduksi dek dihancurkeun otak-otak bangsa Indonesia ti mimiti budak keneh. Kuari geus alalacur, geus teu berpikir ke arah akhirat, teu berpikir ke arah positif. Negara acak-acakan teh dianggap hiburan ku jana sebab otakna error. Wari terus makin ka dieuna. Wehey, atuh urang ngadenge berita teh kiriman ti Cina ambalaya lain dibalikeun deui, kapan dikirim deui ka dieu. Dikirim deui, encan nu produksi di urang. Produksi, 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 produksi. Polisi unggal poe nangkepan jelema tapi teu anggeus-anggeus datang ka kuari. Nyaho salah polisi, nyaho salah masyarakat. Teu anggeus-anggeus datang ka kuari. Ieu tangkap, ieu beuleum, timbul deui. Ieu tangkap, ieu beuleum, timbul deui. Ieu tangkap, ieu beuleum, ieu timbul deui. Eueuh hukum nu jelas di Indonesia seperti kos kitu. Ieu mah keur carita kerusakan akibatna mabok ya zina, akibatna mabok ya mali, akibatna mabok ya kos kieu lah nagara teh. Nah, efek cek Kangjeng Nabi lamun geus loba mabok, loba zina, lamun geus timbul perzinahan-perzinahan bakal diproduksi. Bakal diproduksi, geus diproduksi. Engke bakal diturunkan penyakit-penyakit anu eueuh di zaman baheula. Penyakit-penyakit taun-taun mah keur sehat-sehat krepek paeh tetelo okos hayam ku tetelo. Keok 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 golepak. Keok keok golepak engke bakal terjadi seperti itu. Penyakit-penyakit gogolepakan sehat paeh teu puguh penyakit jeung penyakit-penyakit tuh di zaman baheula akibat loba perzinahan. Hiji, nomor kedua fitnah teh. Wala naqasul mikyal wal mizan ila ukhidhu bisinin syiddatil mu'nah wa juri sultan. Lamun pedagang geus ngurangan takeran, geus ngurangan timbangan, geus eueuh nu jala lujur, tepati ngurangan takeran jeung timbangan, ila ukhidhu kecuali bakal disiksa bisinin ku tahun-tahun paila wa syiddatil mu'nah jeung mahal biaya hirup. Bakal dibere mahal biaya hirup di urang kuari teh ya. Mahmur Indonesia teh maih Masya Allah melak naon bae naon nu teu jadi atuh di urang mah nu garing bae ge jadi. Urang di Amerika mah teu puguh pepelakan, di Eropa teu puguh pepelakan, tuh kobo di Arab naon tuh pepelakan. Urang lamun geus ka Mesir kuari ngadenge Mesir indah barang datang ka ditu mah saablak-ablak buat tuh malu. Di Mekah, di Madinah terus ka ditu buat tuh malu, di Yordan buat tuh malu. Palestina batu malulu, urang lamun ka ditu ka Israel batu malulu. Masya Allah di urang mah musim hujan, musim hujan. Brek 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 brek. Ya Allah ya Rabbi, di luhur kenteng aya beti. Di kumaha tuh mahmuran. Beti kerepek kerepek kerepek. Geus puguh di sawah, geus puguh aduh di empang di mana. Ah, lauk ti mimiti lauk julung-julung nu leutik datang ka lauk nu gede aya di urang. Masya Allah kari. Pepelakan di sawah geus puguh pare nu dipelak jukut nu teu dipelak kejar lagi. Walingi walingi. Wah, pokona mah tangkal awi teu beak-beak deh urang. Naon bae ge nu teu dipelak ge jaradi saha atuh nu pelak. Tah nu melak tangkal langgoko saha nu melak aja eueuh. Eueuh tah mah pelak careuh tah mah atuh. Dehe, eueuh sugan aya jelema ngahaja melak langgoko aja eueuh, tapi rentul pelakna careuh bae bisa pepelakan di urang mah tuh. Masya Allah emang di Pandeglang eta kocap pinang melak atuh lain nyana ngadahar ditereuy ngising kalau eueuh jadi. Eta di Pandeglang eta emang kocap pinang melaknya lain nang melak bujur teh. Iku makmur-makmur di Indonesia. Masya Allah rambutan segala rupa jararadi. Nah, tetapi mahal harga sandang jeung pangan. Bawang sabaraha duit hampir teu bedag, cabe sabaraha duit hampir teu bedag, dan lain-lain sebagainya. Yeuh, lamun geus petani, lamun geus pedagang ngurangan timbangan jeung takeran bakal disiksa ku Gusti Allah, bakal aya tahun paila, di samping eta bakal mahal harga hirup. Nu paling bahaya wajuri sultan, lacutna para pemimpin negara. Ieu nu bahaya. Zolim teh geus teu isin. Baheula mah aya isin. Camat, bupati masih kena isin ngalakukeun zolim teh. Kuari geus terang-terangan. Gubernur teh baheula teh sanajan nyana salah tapi ditutupan kasalahanana. Isin katempok ku masyarakat, kuari geus teu isin-isin. Geus DPR wakil urang. Wakil urang geus teu isin-isin ngalakukeun kasalahan. Iyalah akibat kurangan takeran timbangan jeung akibat teu jujur dina ngalaksanakeun perdagangan-perdagangan, bakalna urang dibere ku Gusti Allah kelacutan pamimpin urang. Mantak perbaiki kurang urang bae heula memperbaiki diri urang supaya nahanan negara, nahanan negara geus jelema jujur ieu penahan negara. Mantak kiai teh nu jujur ieu teh termasuk paku negara, paku bumi. Paku bumi secara gaib adalah kiai jeung wali, tapi kiai lain kiai proposal, kiai nu bener-bener jujur. Nah, geus puguh wali mah moal aya nu teu jujur wali mah. Nah, lamun secara fisik gunung eta teh paku dunia, tangkal kayu eta paku dunia. Nah, secara gaib da wali jeung kiai. Sebab naon? Lamun geus teu jalujur kabeh bakal lacut pamarentah. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere jala lujur, dibere araradil, dijalujurkeun jeung diadilkeun pamarentah urang, dimurahkeun harga hirup urang, dijauhkeun tina tahun-tahun baila sehingga urang aya dina katentreman, aya dina kamahmuran, aya dina loh jinawi. Bibarakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina.